Meni wah kopi-kopi acan ieu teh euy. Meuli atuh deka ih deka keur pararusing aing mah ieu teh piraku euweuh kopi-kopi acan. Ah, rocet. Nya eta teu boga duit. Keur kieu teh torojol Pak Dedi. Deka ek minta kopi to. Ye deka naon ke Pak Dedi minta kopi, minta duit tuh atuh kagok ah 10 juta weh. Ah, komo dek ek minta motor deka ke Pak Dedi nage ah. Komo deka ek minta pesawat tempur, ek ngabom imah maneh deka lah pusing. Ah, ajit sirit meni mung eleh sia mah. Ih, deka di mana barudak itu. Ih, palingan itu si Pajit sirit mah geuningan. Di teteangan teh tadi. Bar. Ganeng lah. Keur pararusing oge ieu teh kopi. Ye, budak teh boting loba ting ngadang daun haneuleum teu rarewaseun gitu. Rewas atuh. Boboro hayang reuwas deka, kopi-kopi acan. Narangsa deka. Rek naon sia ka dieu? Lain wa deka. Ari bomo maneh cager teu? Alhamdulillah cager. Naon nanyakeun bapak dewek? Mere kopi lin. Lain wa. Syukur atuh aya cager mah. Lain kira-kira pateuh mah mun diadu kunying doma. Ji sirit. Anyok dadana sia ku aing. Piraning diadu kunying doma pet ngadat, kon lamun diadu kunying banteng meureun. Eh, balik ah deka. Lah, deka teu bisa diak hareureuy ah. Stop. Lah deka ieu hirup. Jeung kieu we euy. Ini euweuh perubahan deka. Nya hayang jadi naon atuh teh kehed, hayang jadi Superman lin. Hayang jadi kiai deka lah. Tapi hade deka euy cita-cita nama jadi kiai, tapi da teu srek jeung bebengetan mah euy. Si Pajit sirit teh. Naon ka dieu? Assalamualaikum Ji, keur naon euy? Keur modal. Sing balik teh ditaranya teh. Katanya aku sia keur naon. Lah, palingan lagi keur ngaharuntun teu barogeun duit kieu mah. Lain to, nyaho teh maneh? Nyaho lah deka, maneh mah modal tadi banyur aing ge apa. Lain koplok. Terus naon atuh? Kieu to, kamari teh dek teh pan ulin jeung barudaknya, Girang, Cimapag. Pas di jalan aya dompet, dompet kulit kanal dompetna teh. Ah, ku dek teh dicokot we, ku dek teh dicokot. Pas ditingali kanal isinana teh. Benar teh. Heuh lin. Asli deka. Ku dek teh pecakan dihitungnya ada bareureum. Hitung ku dek teh set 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 dihitung teh si horeng teh 4 juta bal. Terus kumaha bray euy? Aya keneh we duitna euy. Lumayan eta jang ngopi. Heueuh pudnya, lumayan eta jang ngopi. Aya keneh teh duitna euy. Tah, begitu ku dewek dibelikeun teh, jerewet dina hate teh. Ya Allah, mudah-mudahan jadi kenyataan. Ngabangus beureum ku dewek tadi didedengekeun sok lah hutating. Ih, deka. Alah. Ajit sirit mah. Mantog sia ka ditu lah. Banguseun teh ngeunah. Ye kalah ngadat. Amin gitu, Cok. Eh, berkati, berkati. Bagus ya. Eh. Cakos ya. Sebenarnya nama dek teh CEO yang tertukar to. Itu yang nyakel eueuh nyahoeun euy. Bagus teh put. Tertukar jeung saha? Tertukar jeung kenyataan. Ya bagus. Tapi mun dek benar jadi CEO ieu mah to. Pangmeulikeun motor ku dewek. Lah tong sok loba tinggal huntu deka. Ayo barudak teh di marana? Teuing di kita apa nya euy. Rek di tangan. Ayolah, sugan aya atuh aing rek ebak ku bapak mah nya. Pajit sirit mah mau balad ka dieuna tuh. Atuh nu musingkeun teh namahan jadi dua meureunnan euy. Ah, deka. Yo dari geuningan pengangguran teh. Ayo we sing lalu mau ke bas gimana? Da deka pengangguran ge pengangguran terhormat. Wajig, hade euy. Arek milu gawe jeung dewek. Gawe naon euy? Sakirana kuat jang mayar RC tanur mah gaskeun dewek kalah. Ai gaji mah gede, 10 juta per bulan, ngan sia sanggup teu? Sanggup deka. Emang gawena naon? Nyabutan jukut ku bool. Wah si goblok mah sia. Rek naon sia ka dieu mah si Jarot jangkar kehed mah. Jarot-jarot banget sia hurung. Michael ngaran dewek mah. Lain dak. Lamun isukan kiamat mah rek naon heula euy. Deka rek salat heula, rek minta hampura ka Gusti Allah. Rek mah rek daang heula we bisi teu mangih deui dahar engke. Di mana rek kumaha to? Dewek mah ah rek nagih hutang heula we meh nyase. Aya nu bogaan hutang ka maneh nya to? Sugan we atuh aya nu ngaku deka. Ampun deh karek boga hutang sakitu geus diomong sia mah deh. Hei ke lobakeun mah hutang sebalik ke akhirat. Samun dibawa malin harta hutang. Iraha atuh bebal ek mayar hutang kopi ka AA teh Deka ih. Lain hutang atuh kehed ari kopi mah eta mah investasi persahabatan. Alah, diberkati diberkati. Nya bangus. Lamun kitu carana mah dewek oge arek investasi gorengan we atuh. Sarua dewek ge ek investasi udud. Cungur eta ngabararangus meuni ruhai. Engke dagangan kolot dewek meureun. Ludas Deka ih. Bae atuh da eta mah kolot maneh lain kolot dewek. Ngabararangus lah teu boga duit pengangin atuh kos tong ngeret lah. Ye, tong ngadat atuh. Pan kita teh friends meureun. Pren-pren cadok sia hurung mantap Deka ah. Eh, jalan balik mah ka ditu. Eh, apa bagus.